Assalamualaikum, katur ka pamirsa sadaya, menuju manco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para warga sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sarta acan lajeng abandungan dongengna dimukuling salaku admin ieu channel bade medih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong karena ieu channel ku perantara noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol oge komen oge mangga kitu pamardi simkuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin mangga lajeng ngabandungan dongeng na sok ah de hanya ada di Radio Cakra, konser dangdut Melayu terbesar di Indonesia tahun ini. The Dikdut Festival Sayang menghadirkan Siti Badriah, Wali, Nela Karisma, Imei Mei, Bungsu Bandung, Ria Fitria KDI, Rita Tila, Nila Bintang Pantura, Tatang KDI, EF Asmara Bintang Pantura, Lala Kayang Bintang Pantura, Yayu Asmara Bintang Pantura, Ria Batik Bintang Pantura, Rina Apriliana, Gina Mojang, Orkes PSK, Klub Dangdut Racun, Suara Jurang 80, Dora Dori, Tuma, dengan musik pengiring, N25 Studio. Dapatkan tiketnya seharga Rp25.000 sudah termasuk produk sponsor dan berkesempatan mendapatkan grand prize paket umroh. Tiket bisa dibeli di Radio Cakra, Jalan Jurang nomor 80 Bandung, dan pembelian tiket online melalui Gotix dan loket.com. Dikdut Festival Sayang Sabtu 15 Oktober 2022 mulai jam 2 siang sampai jam 11 malam di lapangan Lanut Sulaiman Kopo Bandung, dipersembahkan oleh Deterjen Sayang dan Kopi ABC Susu. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca, ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Nyan hebat kekuatan guriang kau peteh Mbah Jamarut. Aduh, ampun. Guring apa nyan tepikin kang dari deka dorong mundur ke tukang ya. Tapi lain kuring wongkul getang. Mbah Jamarut ge, surua we, surua ngedali deg mundur ke tukang sinis. Hari sugan teh Mbah Jamarut mamual bakal non teh, bakal tetap tagen pancu dina tangtungan. Sanajan bener dewek kadorong munur ka tukang, tapi lain ngandung harti kekuatan tenaga lapisan urang saimbang rawing. Sabab dewek ngan ngagunakeun setengah bagian kekuatan tenaga lapisan. Anu matak ieu tarung teh acan anggeus rawing. Memang bener lebah dinya nama. Apa dan masih kini ayah guriang kalima nya? Guriang kalima kagenep jeung katujuh. Kaditunya salikur dua likur. Anu can digunakan ku Mbah Jamarut nya. Nerit ya? Ya dah ke Mbah Jamarut mah pasti bakal penasaran. Muncan bisa ngebinasakin anu jadi lawan. Tapi apa nyan kengaranan kuring anu rek dibinasa atau sakuruna we? Weh sakuatan agak ngebela diri. Sini. Ilahing memang kudu sakuatan naga ngebela diri Rawi. Anu mata ketruken sakabeh kekuatan ilmu silahing. Ngaranan ijen jajaten jeng dewek geus moal aya kesempatan pikeun ngejatingalkeun ieu tempat sarawing. Begitu. Nyamut banget langkung eta mah. Mendingan bebalik ke lima kolot.
Balina oge sah lo dikejat atuh Mbah Jamarut. Alah, apadan teu kuring mah geus jelas. Hirup nuhun paeh rampes. Mun bener teh mah kudu tepikeun ka ajal alatan ijin jajaten. Nyarek bisa kumaha nolakna ari geus kapastian tinu nyangking pasti papasten mah Mbah Jamarut. Tong ka mana man isya? Teu kudu ngomong ka mana karep. Urang taruskeun tarungna sarawing. Mohon mangga, mangga telang. Abdi mah ngiringan wae kumaha saena. Ampun, imah Abah Jamarut. Mbah Buyut Jamarut ngacungkeun sapasang leungeunna ka luhur. Bari ngarapal mantra nepikeun ngambat kakuatan Kuryang Kalima. Ningali kaayaan Mbah Buyut Jamarut anu ngawangun pasangan anu aneh harita Saraswati jadi ngageter hateuna. Ngareret kasih banteng mulung terus nyarita. Perhatikan, Teng. Mbah Buyut Jamarut ngabangun pasangan anu aneh, Teng. Malehna bakal ngagunakeun jurus anu leuwih hebat. Anu bakal digunakeun mangsa neruskeun tarungna, Teng. Aduh, cebet jadi ngageter ieu hate, Teng. Ingis Kang Rawing anu kasoran ele. Aduh, kumaha ieu teh, Teng? Wah. Menyusur wae ngan tengoge janggi salempangan ieu teh ngeceuk Suruswati. Napi namiraku ah ka ngawing-awing teprikeun ka ngeleh jangjantenan. Ngalah Kang kumaha ngoge. Ka ngawing-awing mudung aya dina kangunggulan. Nya bener henteu manggalian. Manggalian. Au. Hai. Iya betul jangan ting. Bagaimanapun juga itu Mbah Buyut Jamarut haruslah menjadikan ayah di pihak yang kalah. Hai. Kalaulah dia unggul, ya tentu saja dia juga tidak akan mengantep ke urang tiluan. Hai. Bisa saja kemudian kita akan diperenan sekalian sama si Mbah Buyut Jamarut, nyimasnya. Anu mata kurang kudu tatan-tatan. Mundina nepaitna nepikeun ka Kang Rawing tepikeun ka Eleh Jajaten. Teu cenekat genjeng tibatan kudu nyerang. Ah, leuwih hade kudu jiwa we, Teng. Ngenya bener ngitu, tekad nganteng oge ngeceuk Suruswati. Mending keneh ngajal patian we lah ngejeng timbatan. Mudu menta ngampunan ka musuh mah ngeuweuh ngeuweuh ting ditunda lah. Ditu we si Mbah Jamarutan siga nganu ngarek majuana rajan tuh tinggalkeun si Jamarutan teh si jangkar kehe si kolot pedegongan. Tiluanana musirkeun diperhatianana ka tempat lumangsungna kajadian. Katingali sapasang leungeun Mbah Jamarut anu diacungkeun ka luhur teh ngageleter. Saterusna sapasang leungeun Mbah Buyut Jamarut turun lalawunan bari dua dampal leungeunna digesekeun. Kajadian nama tak kaget anu ningali sabab kayaan sapasang leungeun Mbah Buyut Jamarut jadi di bulan ku gulungan cahaya beureum anu semu hurung sarta nebarkeun hawa panas. Kajadian saterusna harita Mbah Buyut Jamarut dampal sukuna pilih genti nenjrag lemah. Aya geteran kakuatan anu karasa ku sirawing ngageterkeun taneuh anu keur ditincakna. Sirawing ngaranjung kaget sabab kakuatan geteran dina taneuh anu keur ditincakna harita jadi nembus kana sapasang dampal sukuna parat tepi kana tuur. Gajadikeun sapasang suku Sirawing henteu bisa digerakeun. Mbah Buyut Jamarut musirkeun paneuteupna ka Sirawing bari seuri harita terus nyarita. Sapasang suku Sirawing napal pageuh kana taneuh Sirawing. Moal bisa digerakeun sia. Hartina ilaing moal bisa ingkah ninggalkeun tempat. Pikeun ingkahan panarajang anu jadi lawan. Panarajang dewek geus mal bisa disingkahan ku ilaing Sarawing. Memang bener ya suku kuring teh dua anak duh jadi bisa ingkah ya Mbah Jamarut. Adina Mbah Cucurut aduh
si kolot pedagong ini masih belakung-belakung-tung. Aduh, ampun. Apadan kak kuring naoge jadi ingat yang bingung ya teh. Aduh, rekumah bisa ngayunan anu jadi lawan mun kayaan seperti begini mah. Aduh, ampun. Gimana ya? Apadan jajan tuh gak jadi deg-degan. Ya, ya, aduh. Mualbua bakal kejadian anu tadi piharap segedeng-deg ya. Alah, siga nama nangkarak baut maeot teh ya, mulai nanya. Ilaing memang bakal modar, Rawing. Geus moal aya deui ampun keur ilaing. Tadah ye kakuatan guriang lima sia. Jurewat cilung. Mbah Buyut Jamarut ngaculat luncat lek nibankeun panarajangna mangrupa gulungan cahaya beureum anu semu hurung ngabuleun kana sapasang leungeuna. Mbah Buyut Jamarut puguh teu nyahoeun mun si Rawing boga ilmu pancering bumi. Anu mata kakagetna ukur sakeudeung tumari jeung kayan sapasang sukuna henteu bisa digerakeun. Mbah Buyut Jamarut ge teu nyahoeun mun leungeun kencah si Rawing ngidem kakuatan hawa tiis lantaran ngandung kakuatan ilmu pancering banyu. Waktu panarajang lawan datang, harita si Rawing ngabendung panarajang lawan anu ngandung kakuatan panas ku leungeun kencana anu ngandung kakuatan ilmu pancering banyu. Anu watakna tiis teu beda ti salju we. Waktu bantrok kekuatan panas jeung tiis ngaliwatan bantrokan dua leungeun antara anu narajang jeung anu ngabendung, harita nimulkeun sora anu ngacios. Sawuk hiu keduk, deuk, deus, jos. Dalideug. Dalideug. Mbah Buyut Jamarut ngadalideug mundur ka tukang. Mbah Buyut Jamarut kerung lantaran ngarasa kaget. Sabab ijiranana nyalahan. Anu tadina boga anggapan si Rawing bakal ngalayang jiwa teh kalaka bisa ngabendung jeung ngimbangan kakuatan panarajangna. Mbah Buyut Jamarut natoreng hapanapasna. Beuki tambah kuat kapanasaranana ningali kamampuan anu jadi lawan. Si Rawing neutup ka Mbah Buyut Jamarut petus nyarita. Ari sugan jeung bener we kuring rek nangkarak baeud Mbah Jamarut. Tapi apanan kalaka aya nu ngajeos ye, saterusna Mbah Jamarut ngadaleudeug mundur ka tukang. Aduh. Kuring ge terus ngahuleng. Aduh. Kunaon bae henteu tulus nangkarak baeud geuningan Mbah Jamarut. Ilaing montong asa geus meunang angin Syarawi. Ia tarung tacan angges ya. Dewek masih kena sanggup pikeun neruskeun rumaku na ieu tarung. Sakumaha hebatna kamampuan ilaing, tetap ilaing moal mampu ngimbangan kakuatan ilmu guriang saptamiraga. Masih kena aya kakuatan guriang genep jeung guriang tujuh Syarawing. Oh kitu, sok atuh. Kacerukeun we sadayana bade nu ka 23 bade nu ka 101 gemanga lah ari nyedem keneh maetan lamina guriang eleh eleh masih kene aya kakuatan nu sajeuna nya. Aduh silaka atuh ari masih kene aya mah Mbah Jamarut apanan jadi sentar ye kan hatena ge duh kasidaku jadi pikiran oge yeuh mampu atau enggak nya gitu. Kuring terus nyorojol tuur gitu ya Mbah Jamarut. Inggis kubisi aduh. Kasoran oleh jajatin. Ningali sikap jengah dengan caritan si Rawing bangun anu ngalewan kadirina. Hari tambah Buyut Jamarut bagi tambah pedah amarahna. Montong ngalewayan dewek si Rawing. Mun ilaing tetap mung balas narajang. Ilaing anu bakar rugi. Serta ngerasakan akibatnya sih ya. Tarung masih kena bakal terus langsung tapi kak tutas patutunggalan lekasan sia. Aduh, awatos gitu tas sorang dukan kepeyuh gitu. Ya, ari keur kuring mah Mbah Jamarut apa nanti barang mimiti derege
Geus jelas rek nyumponan kana karep jeung kahayang Mbah Cucurut. Ampun. Ngeunaan jadi jeung teuna kuring nangkarak baeut alias maeot eta mah lain urusan urang. Tapi urusan anu boga, bener teu? Mbah Buyut Jamarut harita ngawangun di pasangan. Suku anu beulah kenca diangkat. Dampal suku diangkat napak dina jigireun tu urus suku beulah katuhu. Sedengkeun leungeun kencana masekon di hareupeun dada. Ari leungeun anu katuhu ngacung ka luhur. Ningali kayan Mbah Buyut Jamarut anu ngawangun pasangan seperti kitu harita guntara ngareret ka Ki Barujul bae terus ngomong lalaunan. Wah, perhatikan Mbah Buyut Jamarut. Ngawangun pasangan seperti itu jadi pakotan hati abdi mah ieu pangeresa. Kumaha nu muntun pangeresa itu? Loh bakal mampu kinten-kintenna Mbah Jamarut ngarubuhkeun Kang Rawing atas si Rawing tah. Guru kula ayeuna bakal ngagunakeun kakuatan guriang anu kagenep kuntara. Anu tangtu we. Bakal leuwih teuas karasana. Tingalikeun. Kakuatan panarajang bakal leuwih hebat tibatan tadi. Mun téh mah si Rawing masih keneh tetep bisa ngimbangan. Mangka bisa dipastikeun Mbah Buyut Jamarut bakal ngagunakeun kakuatan pamungkasna nyata ilmu guriang Saptamiraga. Waduh. Sakumaha nu kantos disaurkeun ku pangeresa? Ilmu guriang Saptamiraga teh nyaeta gabungan kakuatan tujuh guriang anu nyanding kana warugana Mbah Buyut Jamarut teh asres. Haah, bener. Bener Guntara. Anu mata kula boga kayakinan sakumaha hebatna ilmu si Rawing. Manehna moal mampu euy ngimbangan kakuan tujuh guriang anu nyanding kana warugana Mbah Buyut Jamarut guru kula. Anu mata kurang bandungan we ieu tarung tepi ka anggeusna Guntara. Ki Barujul jeung Guntara musirkeun diperhatianana ka tempat lumangsungna tarung. Mbah Buyut Jamarut anu geus sayaga diri ngawangun pasangan harita musirkeun panenteupna ka Si Rawing beritus nyarita. Urang teruskeun tarungna Rawing. Dan wae ge. Untung nurutan sia, sumuhun teu sabiasa. Mangga. Eleh, itu kenging nurutan. Untung tuturutan sia. Urang teruskeun tarungna Rawing. Coba tadah kekuatan panarajang nu bakal tumiba ka ilaing sia. Oh kitu, mangga upami kitu mah. Rasakeun sia. Oh kitu mangga dirasakeun ku abdi. Montong tutul muning sia. Da suruh aing mah kieu tina tunas teh. Sumuhun mangga ku abdi dibagiakeun. Rasakeun sia. Kuriang kagenep. Jelela cilung Mbah Buyut Jamarut maju narajang. Dina waktu maju narajang kayan sapasang leungeun Mbah Buyut Jamarut jadi siga ngalobaan jadi sababara pasang. Sedengkeun Si Rawing harita mancu dina tangtunganana ngagunakeun ilmu pancering bumi. Leungeuna kenca sayaga pikeun ngagunakeun ilmu pancering banyu. Sedengkeun leungeun anu katuhu sayaga pikeun ngagunakeun ilmu pancering geni. Kajadian saterusna harita sapasang leungeun Mbah Buyut Jamarut anu katingalina ngalobaan teh lir upama anu rek nutup kana ruang gerak anu jadi lawan. Sabab satiap anggota badan Si Rawing jadi sasaran panarajang. Tapi Mbah Buyut Jamarut jadi kageteun sabab satiap gerak panarajang jeung parobahan tata gerakna bisa kabaca ku Si Rawing. Antukna satiap panarajang anu datang harita bisa dipendung ku sapasang leungeun Si Rawing. Sawuk hiuk wus kedukas. Sawuk hiuk kedukas. Gerakan pangpendung sapasang leungeun Si Rawing tetela leuwih cepet. Sakabeh panarajang anu jadi lawan harita bisa dipendung ku Si Rawing. Saterusna dina kaayaan masih tetep teu ingkah di tempatna harita Si Rawing aya kasempetan pikeun malasna rajang.
Lengan kenca jeung katuh sirawing harita pilihkeun tinga kempur dada anu jadi lawan. Mbah Beuh Camarut geus henteu sempat nyingkahan panarajang lawan. Hiuk cepror geus hiuk. Mbah Buyut Camarut ngageureuk nahan ka nyeri bari mak ngabangkieung ka tukang. Rada jauh oge ngabangkieungna Mbah Beuh Camarut anu harita gancang mancuh keur ditangtunganana. Mbah Buyut Camarut ngaturing hapanapasna kaayaan anu karanapan ku dirina mangrupa kanyataan anu meh henteu bisa dipercaya ku Mbah Buyut Camarut dina waktu harita. Sedengkeun sirawing sanajan masih pancuh kukuh dina tangtunganana, harita bisa ngarasakeun sapasang leungeuna karasa nyeri. Tulang leungeuna jadi lalinu. Bari neuteup ka Mbah Buyut Camarut, harita sirawing terus nyarita. Aduh, ayah. Kuding ampir-ampiran, ye, ampir-ampiran kawalahan, ye, Mbah Cucurut. Aduh, wadilah ilaloh, ilingan dua nana ni karasa nyeri jeung kalompir kieu. Lalinu lagi, aduh, ampun, ye. Kekuatan panarajang Mbah Jamarut ya memang hebat. Apanan, muntah buru-buru malas narajang, aduh, kuring anu bakal ka deseh. Jadi hampir we, hampir ye. Mun Mbah Cucurut anu kudu ngabangkieung. Lain campur ka sepuh ye, da bohongan atuh ah. Kitu teh mah da puguh dada Mbah Jamarut ngagupayan yang diusapan panarajang balasan gitu. Mbah Buyut Camarut anu tadina ngarasa untupan bakal gampang ngungkulan anu jadi lawan. Harita jadi beukeut tambah panasaran sabab kakuatan kuriang genep anu digunakeun narajang anu jadi lawan teh teu bisa diimbangan ku sirawing. Ningali kana eta kaayaan, Guntara terus ngomong di lalaunan ka Ki Barujul. Waduh. Kumaha ieu teh pangeresa? Sirawing teh teh masih keneh tetep mampu ngimbangan panarajangna Mbah Buyut Camarut ringan. Padahal panarajang teh sakitu hebat pangeresa. Satali nama abdi kan hijiran, sirawing moal mampu ngimbangan anak di pangeresa. Sirawing memang hebat Guntara. Tapi orang teu kudu salempang euy ningali kana kamampuan sirawing anu saperti kitu. Pikeun guru kula geus taya dipilihan anu sejen kajaba ti kudu ngagunakeun kakuatan pamungkasna nyeta elmu guriang sata miraga tea. Kakuatan eta elmu anu hebat anu bakal mampu ngabinasakeun sirawing Gun. Jadi maksud pangeresa mah upami Mbah Buyut Camarut ngagunakeun kakuatan pamungkasna. Heeh. Lumutin pangeresa mah ajen pangartian sirawing teh bakal tiasa diungkulan ku Mbah Buyut Camarut. Heeh, bener Guntar. Guru kula geus moal mere diampun ka sirawing. Tangtuna oge sirawing bakal dibinasakeun. Kula boga kayakinan eta kayaan teh bakal jadi kenyataan sugun. Ki Barujul harita nyela ngaret ka tempatna Saraswati. Katinggali Saraswati nu keur nyarita ka si Banteng Wulung. Aduh. Merhatikeun kana kayaan nu keur langsung. Sigana mah Mbah Buyut Jamarut teh bakal tambah panasaran ieu mah teng. Dulu selamunan memang itu ngecek memikiran ngecek Saraswati ngerek lakukan tindakan ngumaha gitu si Buyut Camarut teh. Tangtuna oge Mbah Buyut Camarut teh bakal ngagunakeun kakuatan pamungkasna teh. Atuh Kang Rawing ge sarua pikeun ngimbangan kakuatan pamungkasna lawan bakal ngagunakeun ilmu pamungkasna teh. Anu hayeuna bakal bantrok dua kakuatan pamungkas. Lumangsungna eta kajadian teh bakal nambah rasa kasalempangan euceuk, Teng. Ngeunya bener. Bener ngeceuk Saraswati. Hanceng geus ngitu pisang pangrasa teh ngeceuk Saraswati, ngurang mudu narus dongakeun ka ngawing-ngawing weh ieu mah eta manggalian.
Ya memang seharusnya begitu, Jangan Teng. Kita ini mah menjadikan jangan pegat, terus memantengkan apa itu pangdoa kepada Yang Maha Kuasa, agar supaya Kang Awing-Awing itu dapat apa itu ngungkulan lawannya begitu. Tuh, perhatikan Jangan Teng, Mbah Buja Marut menyidakapkan lengan, tuh. Sambil memencrong pada Kang Awing-Awing tuh. Liatin tuh. Aduh. Apa yang dia lakukan ya? Tiluanana hari kamu sirikin perhatianana ke tempat tumangsungna tarung. Mbah Buja Marut harita nyidakapkan dua lengena bari mencrong kasir Awing terus nyarita. Kemampuan ajen pangarti ilaing nyata teu bisa dianggap enteng, Rawing. Tapi geus jadi katangtuan anu lumaku. Ieu tarung kudu aya pungkasanana. Dewek mah make kudu ngarasa kaduhung mun nepikeun kudu ajal binasa di patempatan. Halatan ieu tarung, Rawing. Moal ka dewek moal kaduhung. Sabalikna andika ge kudu narima kana kenyataan mun dina pungkasan ieu tarung ajal binasa ku leungeun dewek, Rawing. Aduh, itu si wancen. Jadi maksud Mbah Jamarut mah ieu tarung teh keukeuh rek tepikeun ka pungkasanana dina harti dianggeuskeun gitu. Jadi anu diharapkeun ku Mbah Jamarut mah kuring jadi korban tepikeun ka ajaling pati meureunanya. Ampun, ieu mah ku keukeuh ye, kolot belegong. Apadan ari sikap pamadegan kuring mah kita tadi oge memang moal robah eta Mbah Cucurut. Nyaeta hirup nuhun paeh rampes. Ilaing geura sayaga diri Sarawi. Gunakeun sakabeh kakuatan ilmu ilaing. Sabab lewek bakal ngagunakeun ilmu pamungkas anu disebut kuriang Saptamiraga. Tujuh kekuatan guriang bakal nyaning kena waruga dewek Sarawi. Bisa dibayangkan kusiling. Kumaha kehebatan kekuatan eta ilmu anu bakal digunakan ku dewek. Aduh gue geus bisa dibayangkan Mbah Cemerut. Gabungan tujuh kekuatan guriang nyaning kena waruga Mbah Jamarut. Apanan gunung ge bakal urug atuh katibanan eta kakuatan. Dengkeun diri kuring dengkeun. Saukul tangtungan jalma anu sagede kieu. Bisa pabubiri saat meureunan anggota badan kuring Mbah Jamarut. Bener bakal kitu nu karena panku ilaing teh Rawing. Paburisat si awak teh. Eta kenyataan geus mah bisa ditolak deui ku ilaing Sarawing. Aduh. Doakeun we baraya yeuh. Aduh. Kuring bakal papisah sailana jeung anak pamajikan atuh eta mah. Duh, mana winuhun piduana we baracakranya. Sangkan abdi teh saunggul deui dina ieu ijin jajaten. Ngalawanan Mbah Cucurut. Aduh, ampun. Ilaing moal papisah jeung anak pamajikan. Sabab anak pamajikan ilaing ge nasibna sarua bakal nuturkeun ilaing Sarawi. Sabab kulawarga ilaing memang kudu ditumpur ludeskeun Sarawi. Aduh, geukeun kaki itu eta pamadegan. Kejam nian di kau Mbah Jamarut. Ah, itu perbuatan roh kutuk itu teh. Alah. Bakatku hayang ngawujudkeun karep kahayangna laras anting. Nepikeun ka teu inget kana dosa ieu si Cucurut. Kejem tarangas ka sasama teh. Apa yang salah ka cida eta tindakan teh, Mbah Jamarut? Mata kekuatan guriang memang seperti kitu, Rawing. Setiap lawan nu jadi nu ajal binasa eta mangrupa tumbal pikeun bangsaning guriang. Geus cukup sacarita nasiah Rawing. Urang teruskeun deui tarung nasiah. Mbah Buyut Jamarut anu geus nyidap
ngarekepkeun sapasang leungeuna harita terus tanggah bari ngarapa mantra. Bukna anu heuras jarocong ngadadak jadi terus ngahiji. Tina silah Mbah Buut Jamarut harita kaluar haseup hideung. Sakujur badana ngakreter. Ningali kana eta kaayaan. Silawi ngarti pikeun ngapela dirina taya teuy kajaba. Cikudu ngakunakeun elmu pamungkasna nu disebut pancer manung galing alam. Bareng jengkayan Mbah Buut Jamarut anu sakujur badana ngagreter. Harita ngadadak kaayaan jadi reueuk semu angkeb. Angin ngagrebug, dahan-dahan tatangkalan loba anu ting paletok-paletong terus lagragan. Dangdaunan gerabeng haliber terus lagragan. Ningali kana kaayaan anu saperti kitu, sakur anu ngabandungan eta kajadian, kabihanana pada ngageter hatena. Haseup hideung anu kaluar tina sirahna Mbah Buut Jamarut katingali. Haseup hideung teh puburicakan saterusna harita ngalapis sakujur badana. Sedengkeun sirawing anu kukuh pancu dina tangtunganana. Bari ngawangun sembah di hareupeun dadana katingali sakujur badana dilapis ku cahaya bodas. Cahaya bodas anu ngalapis sakujur tangtungan badan sirawing harita terus jadi gulungan cahaya bodas anu saterusna musir dina sapasang leungeuna anu ngawangun sikap sembah. Saraswati anu musirkeun perhatian kana eta kajadian tambah ngageleter hatena. Harita Saraswati ngakerentes dina jero hatena bari mantengkeun pangdoa. Duh. Gusti anu agung. Mugi Kang Rawing aya dina panang tayungan salira. Pirahku pun lanceuk dah janten korban kekejaman jalma jahat anu dilakukeun ku Kang Rawing teh ngabela diri. Sarang merangan tindak laku kajahatan, Gusti. Angin kasalira, abdi muntang. Mugi salaki abdi, Gusti. Diaping di jaring, aidina kasalamatan. Sedengkeun Mbah Buut Jamarut anu geus kasandingan kakuatan tujuh guriang, ngadadak sorana jadi robah. Geteran sorana lir upama nu rek notoskeun kekedangan ceuli. Mbah Buut Jamarut maju naraja. Badana ngalayang henteu napak kana lemah. Haseup hideung anu beuricakan nimbulkeun sora anu ting beletuk. Nu tadina ngalapis sakujur badana jadi gulungan haseup hideung anu museur kana sapasang leungeuna. Kajadian saterusna gulungan haseup hideungna anu beuricakan anu museur dina sapasang leungeuna Mbah Buut Jamarut harita ngablesat muru kalabah tangtungan badan sirawing. Sedengkeun sirawing harita ngagerakeun sapasang leungeuna. Gulungan cahaya podas anu musir dina sapasang leungeuna ngapelesat. Mapag kakuatan pamungkas anu jadi lawan. Kajadian saterusna bantrokan dua kakuatan pamungkas lumangsung di jumantara. Nimulkeun sora anu ngabredag lir anu ngeuneurkeun sabudeureun eta patempatan. Jurela sawuk. Hus bersaat. Pulasat sawuh hujur meh bareng jeung leungita gulungan haseup hideung anu beuricakan jeung gulungan cahaya bodas anu harita bantrok katingali Mbah Buut Jamarut. Badana ngacengkang ka tukang, tina bibirna muncrat kaluarkeun getih hirup lalamaran. Sirawing ge sarua harita ngacengkang badana ka tukang, tina bibirna nyebrot kaluarkeun getih haneut keneh. Cungkang koyang kedebut. Mbah Buut Jamarut ngageronahan ka nyeri sarta rubuh ngabebengkang terus teu ingat di bumi alam. Sirawing geus sarua harita ngageronahan ka nyeri saterusna rubuh ngabebengkang maring lemah dina kayaan teu ingat di bumi alam.
Kibarujul jeung Guntara anu ngabandungan kana eta kajadian meunang sajongjongan mah ngacanteng dilimpudan ku kakaget. Sabab manehna teu nyangka anu jadi guruna bakal ngarandapan kajadian anu saperti kitu. Ngajengkang terus rubuh ngababengkang maring lemah. Saterusna teu inget di bumi alam. Sidengkeun Saraswati harita pangheulana acur latuncat meluka lebah sirawing anu ngababengkang dina luhur lemah. Si Banteng Wulung jeung Manggalege harita lalumpatan meluka tempatna sirawing. Harita Saraswati deku digigireun sirawing. Saterusna Saraswati mariksa kayaan sirawing nu jadi salakina. Rada ngemplong hati Saraswati sabab anu jadi salaki sok sanajan dina kahayaan teu inget di bumi alam tapi masih kena aya renghapan napasna. Si Banteng Wulung jeung Manggalege sarua harita pada daleku dina taneuh digigireun sirawing. Barinya pengandadana sirawing, harita Saraswati ngomong lalaunan ditujukeun ka sirawing anu jadi salakina. Kang, Kang Rawing, ya abdi Kang. Singkiat Kang Rawing, singkiat Kang. Si Banteng Wulung ngomong lalaunan tumanya ka Saraswati. Kumaha ieu Kang Ayan Kang ngawing-ngawing teu ngejek Saraswati? Kumaha? Masih kena aya rengha panapasna, Teng. Dadana semu anu geuneut nandakeun nyandangan tatu di jero ieu mah, Teng. Mudah-mudahan we tatu di jero nah teu parna, Teng. Urang bawa ka jero imah we ieu Kang Rawing teh, Teng. Manggali harita milu mairan caritaan. Iya, betul nya Mas, mun dicana kalebet bumi we. Duh, menjadikan pangku we lah. Jangan Teng. Ieu Kang Rawing teh urang pangku, tidak paruguh di luar kawas kieu mah. Ngenyang urang mangkue ku nganteng ngejek Saraswati hilig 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 ku nganteng we ku nganteng. Si Banteng Wulung geus rek mangku sirawing tapi aya dua cirim anu ting jorela taluncatan anu saterusna marancuh dina tangtunganna. Jorela cilung cilung caragedeg caragedeg. Eta dua cirim anu anya datang tetele-tela. Ki Barujul jeung Guntara meh bareng harita Saraswati jeung si Banteng Wulung katut manggali carangkat nangtung. Samemeh aya nu pok ngomong harita geus dipihlaan manten ku Ki Barujul anu nyarita. Guru kula Mbah Buyut Jamarut sarua jeung Sirawing. Pada kapaihan teu inget di bumi alam. Sok sanajan sarua pada kapaihan. Tapi kajian sirawing salaki Saraswati tangtu bakal lebih parna tatu di jeruna. Bisa jadi bakal terus ajal binasa. Kula aina datang pikeun ngawujudkeun karep kahayang na lanas anting. Saraswati netep seket kaki Barujul beitus nyarita. Jadi maksud andika teh kabinasa geus di kuring? Bener Saraswati. Bener pisan. Kesempatan anu hadep bikin kula ngelakukan cintaan. Sabab sirawing salaki Andika. Geus semua bisa menyat deui hudang sia. Tapi ningali Saraswati anu raikana hate kula. Sigana bae kula bisa mele pilihan ka Saraswati. Pilihan ku mah maksud Andika teh Ki Barujul. Pilihanana bisa wae kula moal ngabinasakeun Saraswati. Tapi Saraswati nu bakal jadi randa milu ka tempat padumukan kula. Saterusna Saraswati ngalaki rabi jeung diri kula. Ngeunaan alasan kalas anting mah eta urusan diri kula. Kumaha bisa narima Saraswati kana eta pilihan? Ningali sikep jeung ngadenge caritan Ki Barujul anu sabeti kitu, puguh we Saraswati jadi kasinggung. Komo si Banteng Wulung mah harta langsung nyeuneung. Wah! Urang ngajar maneh ngomongan teh Ki Barujulan, si Jangkar Kehed, si ngurang ngajar, si Bolokotono. Kang mana karepan sia nyarita teh urang ngajar? Nita mah sarua ngejeung hinaan ka ngejuk Saraswati si Jangkar Kehedan. Maneh geus kokolotan nepina pingka sebeleun sia kolobok, golobog, blaem-blaem. Saraswati ngaret ka si Banteng Wulung terus ngomong lalaunan. Iya, Badut kolote. Nu ngaran si Ki Barujul teh kudu
Eceu anu ngawalawanana teng. Kudu eceu anu ngawarahna. Anu kudu diperhatikeun mah si Guntara we bisi manehna pipilueun eta bagian anteng. Wah. Ngeunjang anteng sang tunjung gajeg Suruswati. Nus mangkalian lamunan ngengke ngayak kang ributan. Gancang pangku kang awing-awing bawa kang Jengroi mah. Iya siap Manggali. Manggali siap laksanakan. Ahai siap jangan teng. Saraswati netep antep kaki Barujul terus nyarita dina sikap jeung carita anu panas. Ki Barujul. Andika geus teu kudu mere tawaran atawa pilihan naon-naon ka diri kuring. Lebih hade laksanakeun karakter maksudan Andika anu hayang binasa. Kuring moal make kudu sentareng ayunan diri Andika. Jadi Saraswati tetap nolak ya teh. Kula sabenerna mah manglebarkeun mun Saraswati nepikeun ka aja. Padahal mun daek dibawa ka podungukan kula mah dijamin Saraswati bakal aya dina kasenangan. Dasar badot kol seperti Andika kawilang jalma anu eueuh hartina. Dilaku melendang di alam pawenangan oge. Nasa ukur ngaheurinan mongkol. Lebih hade laksanakeun karepa maksudna Andika rek binasa. Ijen jajatan di tempat iya lega sak baru jauh. Ada di jajatan kumada waktu senang geserep.